Saatnya Cangeh Guys. A, mugia masihan abdi nasehat pikeun abdi milari jodoh, A. Ye, Jang Somad, hidep kedah ngalaksanakeun tiga eng. Naon wae eta teh? Tilu eng teh, A? Eng nu kahiji, anjeun kedah ngusahakeun diri milari pipamajikaneun. Terus eng nu kadua nyaeta ngadoa. Tah, kapaksa ye, hidep kedah ngalaksanakeun eng nu katilu. Naon, A, nu katilu teh, A? Eng anu katilu teh hidep kedah ngaca. Eta meureun nu ngalantarkeun anjeun ditolak wae ku awewe teh. Obrolan tilu salaki bodoh. Kuring mah lieur euy ka pamajikan. Maenya manehna meuli DVD player nu mahal padahal di imahna teh teu boga TV-TV acan euy. Komo pamajikan urang mah mangkukna nya manehna meuli tabung gas padahal di imah mah make kompor minyak teu make kompor gas. Ah, bodoh keneh pamajikan kuring atuh. Basa kamari rek tugas keluar kota, manehna ngasupkeun kondom kana kantongna, aya kana 10 nama. Rek teu lieur kumaha atuh, panan manehna teh awewe nya. Coba rek dipasang di mana kitu? Neng Dea. Ya, Pak. Wilujeng ulang tahun ya, Neng. Nuhun, Bapak. Dea teh anu teh sabaraha tahun, Neng? 13 tahun, Pak. Nah, gening tos 13 tahun deui. Apanan tahun kamari abdi 6 tahun. Ayeuna 7 tahun. Janten 13 tahun, Pak. Kumaha reaksi bapak upami putra bapak nuju bangor? Nya, ku abi mah sok langsung we dikepret. Amuing-amuing atuh lepat bapak. Sayana mah bapak teh mamagahan anjeunna sanes dikepret. Justru itu masalahna. Setiap abdi mamagahan anjeunna, justru abdi nu sok dikepret ku manehna. Hah, Mama, ieu kereta si Ade nangis wae, Mama dah. Aing mah. Kumaha eta meni rewel pisan budak teh. Tong diheureyan wae atuh. Yeuh duit 1000 ieu, jang jajan. Yeuh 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 yeuh. Mama atuh udah nangis wae si Adena. Dijewer geura. Di mana? Di mana si Adena? Kadiekeun. Tuh Mama di nu jero sumur. Mana euy? Waya kieu geus bareng jeung monyet. Saha nu bareng jeung monyet? Kuring mah bareng jeung anak embe. Tingali atuh. Saha deui nu nanya ka maneh? Da kuring mah nanya sote ka anak embe. Dasar anak-anak zaman sekarang mah manja. Manja gimana kek? Masa sekolah cuma 1 kilometer minta dibeliin motor? Emang kenapa atuh kek? Kakek dulu sekolah tuh jaraknya 10 kilometer dari rumah. Dan itu teh berjalan kaki untuk mencapainya. Nah, lihat sekarang hasilnya, lihat. Hasilnya apa kek? Lumpuh. Kunaon ibu teh meni ceurik kitu? Kacopetan? Henteu, ibu mah nggak nyeri hate we eta ku penumpang nu dihareup. Cenah budak ibu teh meni urengih kitu, panon bolotot, pipi tembem, jeung kulitna meni hideung kitu. Benar-benar pisan ngahina eta mah. Nurus tunjung ari kitu mah, lawan we bu, tuman. Juk ibu ka payun we, carekan tah jelema teh. Keun we anak monyet mah bu, ku abdi urang jagi di dieu. Daniel. Naon atuh Jack? Ah, tatarucingan saeutik. Sok. Naon bedana apel jeung upil? Ari apel mah amisnya, ari upil mah asin. Salah. Ari apel mah beureum, ari upil mah geuleuh. Lain. Ari upil mah tah dinu irung didinya. Ari apel mah tuh di ditu dinu kulkas. Lain. Naon atuh taluk ah. Tadi udah reweskeun saeutik. Naon? Ari apel mah dina luhur meja, ari upil mah di handapeun meja. Kunaon maneh teh kamari teh asup sakola, Jang? Besuk pun adi ke rumah sakit, Pak. Nah kunaon kitu? Saurna mah kaberean ku artos kencring, Pak. Ari maneh Din, kunaon kamari teu sakola deui? Sami Pak, abi oge besuk kamari. Besuk saha deui? Besuk itu pun bapak, kan KLP nya Pak nya. Margi kaberean artos kantor saurna.